si Sadut ngomongnya jadi beda. Asana geus lemes, ayeuna mah ngomongnya jadi kasar deui. Hey, Andika, Bikang, rasakeun ieu sia. Iya. Si Sadut langsung nyebrut narajang, nyabetkeun bedogna ka eta si Wanoja. Iyu, kuilap. Yu. Gerakan si Sadut nalika nyabetkeun bedogna memang lumayan cepet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadiabalad ATE official di Manawai Ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadayana tiasa patepang deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Getih. Ayeuna kantun bagian anu ka 23na. Tekaraosnya ayeuna urang parantos nincak kanu 23 deui. Atuh kanu teu acana sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng semangat kasih mamang anu nyenak ieu dongengna. Langkung sae upami di like, di komen anu saseueur-seueurna. Sok dibacaan ku mamang oge komen-komenna teh aya anu sering wae, aya anu memang tara komen. Da mangga di komennya, di komenan saseueur-seueurna. Langkung binga jeung saena upami mah di share nya, di share dibagikan. Karerencangan ka sanak pamili sadayana nya. Ngarah langkung seueur deui anu ngiring manco jeung ngabandungan jejerna carita si Getih. Sumangga ngarah teu nyangklon ting kana waktos, urang lajengkeun deui kumaha jucungna ieu carita si Getih. Sor cikopina betot samakna pageuhan tali kolorna. Tumpak tungdung. Des. Harita Sekarwati tuluy lempang ngagondeng Raden Turangga Aji Purba anu keur tatuparna. Maksud arek neangan tabib sakti anu bakal bisa menerkeun tulang igana Raden Turangga Aji Purba anu pararotong. Sabab lamun mah diantepkeun bisi beuki ripuh akibatna. Ngan dasar kudu kitu we lalakona meureun nya ieu carita dongeng teh. Eta Sekarwati jeung Raden Turangga Aji Purba anu keur lalempang bari digondeng ku Sekarwati. Keur kitu teh bet terus nyorang ka pilemburan. Anu mana eta lembur teh lembur Nyi Hanung Dewi. Tug nepi ka pasang rokna jeung Nyi Hanung Dewi di tengah jalan. Anu mana Nyi Hanung Dewi harita keur ngaladang daunan. Keur nyieun bahan ramuan ubar. Pikeun ubarna kartiwa. Ngan Nyi Hanung Dewi manehanana keur tungkul we kana dang daunan. Teu ieuh nyadar lamun maseuk aya dua jalma datang ngaliwat ka eta patempatan. Harita Sekarwati ngagalecok dina jero hatena. Duh, syukur alhamdulillah. Itu teh jiga jalma anu keur ngaladang daunan. Dang daunan jeung piubareun jiga nama. Jeung pastina oge eta jalma teh hiji tabib atawa aya deui jalma sejena anu jadi tabib guru manehanana meureun jigana mah. Da moal pati-pati manehanana ngaladang daunan pikeun piubareun lamun teu bisa nyieun ramuan obat. Ah hayang nyaho rek disamperkeun ku aing mah sugan we atuh manehna bisa menerkeun tulang iga. Iya, Raden Turangga Aji Purba anu geus pararotong. Jeuk pikirna Sekarwati pinuh ku pangharepan. Jalma anu katingali ku manehanana harita teh bener we tabib kitu harepan Sekarwati. Ku Sekarwati gancang ditanya sanggeus deket jeung Nyi Hanung Dewi pok kadenge. Punten Nyi Sanak. Dupi Nyi Sanak teh tabib sanes. Tanya Sekarwati. Hanung Dewi anu harita make cocotom paragi kasawah teh. Sabab harita teh kabeneran wanci kaayaan keur
panas, ereng-erengan, wanci berang. Ngadengnya ditanya seperti itu ku Sekarwati, terus melong kanunanya, harita, sarta menerken hula cocotom na, nembongken benget na anu kahalangan ku cocotom. Pok malik tumanya. Sahanya sanak teh, nyak kaleresan, simkuring teh ya teh nuju ngaladang daunan. Tapi sim kuring mah sanes ahli tabib anu ukur sakadar tiasa saurat salit mah. Tapi aya oge anu ahli tabib mah pun nini anu janten tabib di ieu pilemburan. Nanging ayeuna mah atos pupus sabulan kapengker pupusna teh eta pun nini teh. Oh nya atuh. Ngawanohkeun abdi Sekarwati nyisanak. Abdi kaleresan ngalangkung kayu patempatan sejak minarian tabib nyisanak. Anu mana eta tabib mudah-mudahan tiasa ngalereskeun tulang igana rerencangan abdi anu potong. Jawab Sekarwati daria nakranan cumaritana. Sedengkeun Nyi Hanung Dewi tembong manehanana ngadon terus ngahuleng bari ngomong sorangan dina jero hatena. Teu salah deui ieu mah. Tina ciri-ciri nama memang bener. Luyu jeung anu sok diobrolkeun ku Kang Kartiwa. Sok diobrolkeun ku Kang Kartiwa ka diri aing teh memang ieu pisan jalmana Sekarwati ngaranana teh. Jeung meureunan ku ayeuna mah diri aing teh kapaksa moal waka wak cabalaka jeung moal mere nyaho imah aing aya di mana-manana. Lamun seuk Sekarwati nanyakeun ka diri aing, ah aing marek ngabohong. Sabab lamun aing teu ngabohong, pasti bakal panjang urusanana. Tapi aing oge janji ye teh, aing rek ngubaran heula eta lalaki supaya Sekarwati teu kuciwaeun ka diri aing. Tapi di mananya tempatna? Tempat supaya rineh pikeun nulungan eta pamuda anu jiga teu raja katempona mah. Ceuk pikirna Nyi Hanung Dewi. Anu kapaksa manehanana kudu nutupan Rusia Sekarwati patali jeung kaayaan nasib Kartiwa anu pasti oge sarua keur pada-pada neangan laratan Kartiwa jeung kumaha nasibna Kartiwa. Jeung naon maksudna tuh Nyi Hanung Dewi bet nyumputkeun Rusia ka Sekarwati. Lebah dieu Nyi Hanung Dewi memang boga cara sejen. Mangsa neangan waktu anu hade pikeun Kartiwa jeung Sekarwati bisa riung mungpulung deui. Dupi Nyai jenengan teh saha? Di mana bumi salira teh saleresna? Tanya Sekarwati. Bener we, Sekarwati tumanya ka Nyi Hanung Dewi ngeunaan di mana lebah imah dirina. Jeung memang da nya Sekarwati langsung nanyakeun harita teh. Nyaeta tempat imahna Nyi Hanung Dewi jeung naon ngaran tempat atawa lembur. Ku Nyi Hanung Dewi gancang dijawab, oh ngaran kuring mah Nyi Hanung Dewi Sekarwati. Jeung imah kuring mah tuh itu tuh di ditu. Tur kabeneran. Disabudeureun eta tempat aya imah panggung leutik ku bilik. Duka teh ge masaha sabab eta imah teh salila ge kosong kaparenganna teh. Nyi Hanung Dewi nuduhkeun ka eta imah sarta untungna teh deuih kaayaan eta imah teh katut tempatna memang raresik jeung bareresih lantaran unggal kadinya sok leukeun dibersihan ku Nyi Hanung Dewi tempatna sok dipake leureuh jaba tikituna teh. Hayu atuh urang ka imah eceuh heula we ayeuna mah Sekarwati urang pariksa eta dulurna Sekarwati teh ku eceuh susuganan manawa manawi hulu botak katinggang awi bisa dipulihkeun jeung diubaran ku eceuk. Ngeceukeun Nyi Hanung Dewi teh ka Sekarwati harita bari ngajakan sup asup ka ima anu memang diakuna sok sanajan lain. Sekarwati henteu loba mikir panjang anu penting raden turang gaji purba bisa dipulihkeun deui kaayaanana. Sekarwati tuluy ngagondeng deui raden turang gaji purba anu tadi disarandekeun sakedeung handapeun tatangkalan sarta memang cukup kuat oge daya tahana raden turang gaji purba teh henteu nepi ka binasa palastra ku alatan tatu saperti kitu kuat dibawa lempang jauh sanajan
bari haharagungan nahan kanyeri. Malah ngalaman dua kali kapiuhan di jalan oge, tapi tetap kuat digondeng ku Sekarwati nepi ka lemburna Nyi Hanung Dewi. Bus kajero imah nuturkeun Nyi Hanung Dewi anu dianggapna pribumi ku Sekarwati teh. Raden Turangga Aji Purba geus dipernahkeun sina ngagoler dina amparan samak butut sahlai di tengah imah. Nyi Hanung Dewi jeung Sekarwati dariuk emok hareupeun Raden Turangga Aji Purba anu keur ngajelepeng dina amparan samak butut. Nyi Hanung Dewi kadenge poker cumarita. Ece bisa mastikeun yen ieu jajaka teh memang katurunan anak rajanya. Sabab ece nempo kana wanda pakeanana jeung saha ngaranna teh eta Sekarwati. Ece can nanyakeun ieu jadi hoyong apal. Oh, mohon ce. Leres pisan. Ieu rarencangan abdi teh katurunan anak raja. Jenenganana daya deui Iwalti Raden Turangga Aji Purba. Putrana Raden Purnawijaya Yuda salaku raja kerajaan Tumariswana. Jawab Sekarwati Daria Nakranan cumaritana. Oh, janten. Ieu teh putrana Raden Purnawijaya Yudanya. Pantesan atuh kuat daya tahana. Lamun seug ninggang ka jalma biasa mah kudu geus paragat nyawa atuh. Alatan parotong tulang iga anak nepi ka tulang sungsum na kaluar seperti kieu mah ceuk. Mohon ceuk. Kumaha ceuk? Kinten-kintenna ieu bakal tiasa dilandongan deui atawa moal ceuk ieu Raden Turangga Wijaya teh? Margi hawatos we abdi mah. Upami henteu katulungan teh nyawana. Abdi paur jadi fitnah ka diri abdi anu geus nyarengan ieu Raden Turangga teh. Ceuk Sekarwati jadi kabawakeun nyebatkeun ece harita teh. Sabab kuma ceuk ece nu nyebutna. Keur mah nilik dina rupa jeung umur oge Nyi Hanung Dewi teh memang aya di saluhureun Sekarwati geus saeutik jigana mah. Jeung teu wani nyebutkeun akang deui ka Raden Turangga Aji Purba teh. Sabab asa kurang ngahargaan meureunan hareupeun batur kudu nyebut akang ka Raden Turangga Aji Purba eta Sekarwati teh. Kadenge harita Nyi Hanung Dewi nembalan omongan ti Sekarwati. Keun atunya. Sabar we heula ayeuna mah Sekarwati. Urang usahakeun ku Ece sugan hasil eta oge. Ngubaran jalma anu potong tulangna. Eta oge apal ari cara-carana mah. Sabab Nini Ece anu ahli tabib kungsi ngabejakeun ka Ece ngeunaan cara ngubaran kumaha jalma anu misalah atawa anu parorotong tulang kitu tah Sekarwati. Nya sok atuh cilah. Mudah-mudahan we atuh sing hasil sing tiasa ngalandongan sehingga ieu Raden Turangga Aji Purba tiasa pulih sakuma bihara-bihari deui Ece. Singgetna carita Nyi Hanung Dewi satu tas ngajahit bahan obat ramuan anu meunang ngagodog. Harita tuluy mraktekeun cara pikeun ngubaran Raden Turangga Aji Purba ku cara anu masih kene bisa diingat ku dirina luyu jeung papatah tinu jadi ninina sakaligus guruna. Nyi Hanung Dewi terus mukaan kancing bajuna Raden Turangga Aji Purba. Tuluy dibuka bajuna sautak saeutik supaya bisa mariksa atawa nempoan kana kayan tulang igana anu katingali tina kulit oge geuneuk getih wuwungan. Tulangna aya anu nonjol saeutik kaluar. Matak pantes kacida nyerina nyanyautan karasana ku Raden Turangga Aji Purba. Nalika Nyi Hanung Dewi keur ngarampaan tulang igana Raden Turangga Aji Purba atuh aduh nyeri. Raden Turangga Aji Purba kadenge muringgis nahan ka nyeri waktu tulang igana dirampak jeung diurut lalaunan ku Nyi Hanung Dewi. Pok Nyi Hanung Dewi cumarita. Sabar Raden, sabar.
Mudah-mudahan salira sakedap deui bakal pulih sakabehara bihari deui. Ceuk Nyarung Dewi, ngabeberaha tehna Raden turang gaji purba. Aduh, pamirsa sadayana. Hapunten we ieu teh nya, suantenna nuju rada serak si Mamang de nya. Ayo urang lajengkeun. Aduh, nyeri, aduh, eungap, nyeri, eungap, nyeri. Raden, tenang Raden, tenang. Ieu teh Raden nuju dilandongan ku Ceuk Nyanung Dewi. Anjeunna atos rido jeung ikhlas nulungan ka salira Raden. Cing sabar Raden, cing sabar. Ulah penggas harepan. Ceuk Sekarwati anu milu ngabeberah, sangkan Raden turang gaji purba bisa kuat. Raden turang gaji purba tuluy haharegungan humarurung. Tur rerep-rerep sotenan sanggeus dibere ramuan anu diinumkeun ku Nyanung Dewi ka Raden turang gaji purba. Sanggeus diinum kakarak weh Raden turang gaji purba jeprepeh teu humaregung deui. Malah tuluy kasarean meni tibra. Teu malire deui kana kaayaan. Kadeng harita cumarita. Nyi Sekarwati, alhamdulillah atuh ce. Geus rerep geuning ayeuna mah ce. Geus teu humaregung jeung teu humarurung deui ce. Nya tangtu bakal rerep. Sabab make ramuan khusus pikeun ngararepkeun jeung nyageurkeun anu potong tulang. Jeung teu pira bahana mah ku yeuh-yeuh. Eta Nyi Hanung Dewi bari nuduhkeun. Jahe, laja, bawang beureum, bawang bodas, daun katuk, sarta daun peuteuy Cina. Ngan sakitu bahan anu dipake ramuan teh. Cayeuna langsung diinumkeun. Daunna diries, dipake mopokan anu tatu sangkan haneut ka jero. Ceuk Nyi Hanung Dewi meni panjang lebar ngajelaskeunana. Oh, baru ku bahan kitu geuningnya. Manawi teh munggang daunan sareng akaran-akaran hungkul we anu tiasa dijieun landong teh. Horeng samara dapur oge tiasa dianggo landong geuningannya. Eci oge eta tetelanya tiasa ngalongan deui, tiasa ngalandongan deui. Hebatnya Ci Nyanung Dewi mah hebat pisan. Ah, teh hebat Eci mah Sekarwati. Sabab Eci mah masih diajar ieu teh nurutan pun ini almarhum si Jenat anu kungsi mamatahan cara ngubaran anu tatu jeung mere nyaho bahan ramuan sarta nyieun ramuanana kumaha. Tah kitu ayeuna ieu teh mangrupakeun ngubaran munggaran eceu teh yeuh. Rek naon? Rek kaget we. Rek nuluykeun tapak lacak nini. Kitu tah Sekarwati. Katempo harita Sekarwati langsung nembalan deui. Mohon atuh, saya pisan ce. Mugi tetep lancar sepanjang na. Sekarupa panaja jeung pamusan ece sing digampilkeun ku rumah kawasa. Oh nya, dupi ari ece teh atos kagungan caroge teh acan ce. Pikeun kadua kalina Nyi Hanung Dewi tembong terus ngahuleng. Sabab bingung kudu kumaha ngajelaskeunana ka Sekarwati nalika ditanya geus boga salaki atawa acana. Tapi telila kituna teh pok gancang ngajawab. Eceu mah memang randa Sekarwati. Papisahna jeung salaki teh alatan aya hiji masalah. Ceuk Nyi Hanung Dewi anu harita kapaksa ngabohong ka Sekarwati. Henteu ngajawab sacara jujur sakumaha sabenerna. Oh, janten eceu teh randanya. Nya Sekarwati, eceu mah randa. Alatan kolot salaki meureunan geus teu panuju anakna kawin jeung Eci salaku tabib kampung. Oh, baruk teh kitunya. Punten atunya ce. Manawi teh nasib Eci henteu sapertos kitu. Punten. Bisi sariusan abdi nyuga kana mana Eci. Henteu nanaon Sekarwati teu nanaon. Biasa wae Eci mah. Aya anu nanya ka Eci saperti kitu. Nya ku Eci mah dijawab moal matak nyuga kana hate. Jeung hampura deui Sekarwati. Eceu karek inget ieu teh. Yen poe ieu eceu aya angkiran ti lembur anu sejen. Aya anu arek diubaran ku eceu.
tur butuh tilu poe meureunan waktuna. Eceu cicing di eta lembur teh di tempat anu rek diubaran ku eceu teh. Hanung Dewi gancang nyalenggorkeun deui obrolanana harita teh ku cara nyandiwara yen harita aya angkringan, aya angkriana, aya angkiran atawa aya undangan ti lembur sejen aya nu hayang diubaran ku dirina ngabohongna teh. Sedangkan Ari Sekarwati mah henteu yeuh mikir kadinya. Moal apal yen nya Hanung Dewi teh pamajikan Kartiwa lalaki anu keur diteanganna salila ieu. Sekarwati kadenge ngomong deui kalawan Daria. Oh nya syukur atuh ce. Etah geningan seueuran oge anu ngabutuhkeun kana keahlian eceu. Abdi reueus ce. Margi eceu anom kene atos janten tabib. Nanging abdi di dieu kedah kumaha atuh nya ce. Kedah tetep cicing heula di dieu meureunan. Nungguan Raden Turang Gaji Purba pulih deui kaayaanana. Margi geningan masih kene tebi. Hoyong enggal-enggalan kaguha pengantingan mah. Nya wayah ya wayah mut we Sekarwati. Tungguan heula ayeuna mah yeuh imah eceu. Sekarwati wayahna kudu cicing di patempatan. Salila Raden Turang Gaji Purba can pulih kana kasehatanana. Da memang nya jauh atuh. Ti lembur eceu hayang kaguha pangantingan mah jauh. Sok nya aya ayeuna mah meh HPW mah eceu bade mangkat. Muhun atuh ceu, mangga ari kitu mah. Eceu mugi lancar dina mancen tugas nalika ngalandongan anu teu damang. Tembalna Sekarwati bari neuteup kanu rek mangkat. Nya Hanung Dewi laju indit ninggalkeun eta imah. Barisa paparat jalan galecok ngomong sorangan dina jero hatena. Hampura kuring Sekarwati hampura. Kuring geus ngabohong ka Andika. Sabab ieu keur kahadean anjeun oge sabenerna mah. Anjeun moal apal kayaan Kartiwa ayeuna kumaha. Kitu ceuk Nya Hanung Dewi dina jero hatena. Sarta barang waktu asup ka jero imah. Nya Hanung Dewi oge terus nyegruk ceurik. Bari ngarangkul hiji lalaki anu dipika cinta tur dipikanya ku dirina nyaeta Kartiwa. Anu eces tur jentre atra tur pertela. Harita Kartiwa diborogod di jero kamar ku rante anu gede. Jeung eta teh memang ngahaja. Ku Nya Hanung Dewi anu ngaborogodna pas wanci setiap wanci peuting sumanding. Sabab waktu Kartiwa kapiuhan di jalan tur dibawa ku Nya Hanung Dewi ka imah deui teh. Kartiwa jol jadi deui kaancikan elmu hawa jahatna nini ijut karimung ti alam goib. Meh wae Nya Hanung Dewi oge cilaka lamun seug kudu tarik cilaka mah. Jadi korban kaganasan Kartiwa anu karanjingan ku siluman ajag leuweung. Ngan Nya Hanung Dewi memang boga ramuan khusus. Pikeun ngalumpuhkeun Kartiwa harita teh. Diinumkeun ku Nya Hanung Dewi ka Kartiwa sangkan lumpuh kakuatanana. Serta dua leungeuna jeung sukuna ku Nya Hanung Dewi terus dibarogod supaya teu bisa ngalakukeun gerak nanaon. Ukur bisa diuk we jeung nyaranekeun awakna wungkul kana bilik. Katempu harita nalika Nya Hanung Dewi nepi ka imahna langsung nyuuh nyegruk ceurik. Abdi nembe pendak sareng Sekarwati Kang. Nembe pendak tadi abdi sareng Sekarwati. Jeung kapaksa abdi geus ngabohong ka Sekarwati Kang. Henteu mere nyaho akang aya di dieu. Jeung teu mere nyaho yeun abdi teh pamajikan akang. Serta kunaon atuh akang teh berjadi kieu. Ieu abdi Kang. Abdi Nya Hanung Dewi Kang. Ceuk Nya Hanung Dewi cerikna mungguh tarik. Jengkayan Kartiwa harita teh jiwana memang geus aya dina pangaruh elmu sihirna nini ijut karimung anu keur dendam. Huntuna Kartiwa jadi salilana sihungan najan wanci beurang oge sabab kaancikan ku hawa
kekuatan siluman ajak bodas anu terus ngancik dina badana Kartiwa. Panona berem eceuy bari buringas hayang lepas tina rante anu ngaborogod leungeuna. Hampura abdi Kang, hampura. Kapaksa abdi ngalakukeun kieu ka Akang. Sababnya abdi teh ka Akang. Bisi Akang teh sadar terus ngalakukeun deui hal-hal anu memang ngabahayakeun pikeun diri abdi oge jalma anu sejen Kang. Cing geura sadar, cing sabar we Kang. Abdi maris milarian piubareunana kangge landong engkang. Ceuk Nyanong Dewi bari ngalesotkeun rangkulanana. Sedengkeun di alam siluman harita teh Nini Ijut Karimung keur ambek-ambekan sabab nempo di alam kasar atawa di alam manusia. Naha Kartiwa bet bisa dilumpuhkeun ku Nyi Hanung Dewi anu sok padahal mah kekuatan jahat anu ngancik di naragana Kartiwa teh teu kurang tirongka jeung hebat bahkan ngabahayakeunana. Kadeng nyarita keur kekerot Nyi Ijut Karimung. Kurang ajar si Hanung Dewi tetela bisa tur mampu ngalumpuhkeun salakina anu kiwari jiwana geus dikawasa jeung dikadalikeun ku diri aing. Taya kieu mah diri aing oge kudu nambahan deui kekuatan ieu pikeun ngancurkeun rumah tangga manehanana. Ai edan teu ketang aing karek inget deui. Apanan dina rahimna si Hanung Dewi teh aya getih siluman ajag. Dina beuteungna si Hanung Dewi teh aya tetisan siluman ajag bodas anu kula. Jadi engke waktuna pas si Hanung Dewi ngalahirkeun anu brojol teh bakal anak siluman lain tulen anakna si Kartiwa. Jeng lamun geus lahirna anak siluman ajag bodas ka alam manusia, kula yakin alam kajawaraan di alam dunia bakal genjreng ku ayana bocah sakti. Nini Ijut Karimung anu awakna setengah manusia ajag hari tengah kaiseri bari mencrong kana kaca dupala anu bisa nembungkeun kayaan manusia di alam kasar anu memang jadi tujuan anak Nyi Ijut Karimung. Ayeuna tunda kayaan Kartiwa anu jiwana keur dikawasa ku siluman ajag bodas jeung tinggalkeun deui carita Nyi Hanung Dewi anu keur bingung yang hareupan eta masalah. Ayeuna urang caturkeun deui lalampahan Raden Tirta Jayakusuma anu keur lumampah harita teh pikeun neangan laratan anu jadi anakna anu puluhan taun katukang memang sirna sawaktu keur orokeneh dina nalika keur perang campruh ngalawanan pasukan kerajaan Tumariswana anu dipimpin ku Raden Purna Wijaya Yuda. Raden Tirta Jayakusuma keur anteng we lempang di sisi pilemburan harita teh nalika keur anteng-anteng saperti kitu col aya anu ngablesat nuturkeun ti luhur ngagurilap cahayaan warna bodas anu sing horeng anu ngagurilap teh eces tur jentre tetela jeung pertela eta teh bedog si getih geningan milikna Kartiwa. Para mitra sadayana kunaon atuh ayeuna eta bedog teh bet nembongkeun sarta nuturkeun ka Raden Tirta Jayakusuma duka teuing naon hubunganana atuh jeung eta bedog. Harita bedog aya di luhureun sirahna Raden Tirta Jayakusuma nempo eta bedog ngalayang curelak blesat. Harita Raden Tirta Jayakusuma ngablesat satuluyna set gep perah bedog benang ditewak ku Raden Tirta Jayakusuma. Sanggeus newak jeung nyekel eta bedog si geti kadenge harita Raden Tirta Jayakusuma ngagalecok ngomong sorangan. Aya bedog pusaka datang sorangan ka diri aing jeung mungguhing pangeran anu sampurna deui. Sabalikna kahebatan manusia mah memang taya anu sampurna.
ayeuna aya bedog pusaka nuturkeun ka diri aing. Kaluar tina hiji raga jawara. Saha cenah anu keur lara tunggara eta teh nya? Saha anu keur panggih nyeri jeung kapeurih? Saha anu keur panggih lara jeung balangsak teh cenah? Beungeut nabet kokolebatan we dina panon batin aing. Ceuk Raden Tirta Jaya Kusuma ngagerendeng ngomong sorangan harita teh. Bari panon batina anu geus kalatih. Mungguh seket nakeranan bisa nempo jeung ngarasa ka tempat anu jauh jeung bisa ningali kana kajadian anu kaalaman ku jalma sejen patali jeung barang atawa bajuna anu pareng kakepeul ku dirina dina waktu kayan keur kitu. Ujug-ujug eleuh waktosna kabujeng seep wadia balad ate opisial keun atunya. Insyaallah enjing pageto urang lajengkeun deui ieu jucungna carita si Geuti. Hayu ah.